Nina, ari maneh kunaon? Nenetakan sirah hayam. Karunya bunda, ame hirup deui hayamna. Cek saha diletakkan sirahna bisa hirup deui? Pancek si bapa peuting ngomong kitu ka bunda kan? Kela-kela, ngomong naon kitu peuting si bapa ka bunda? Pancek si bapa lamun geus paeh letakkan sirahna ame hirup deui. Ari maneh bubuk-bubuk teuing ah. Nah, mana balik deh itu Jumatan? Itu ngeserikinnya Jumatan. Mana pengumuman? Emang pengumuman naon? Ini Jumatan mau HP? Kudu dipaehan. Emang orang kajian terjemahan. Hei, dang, gondang! Ayo nyanyiru balik ya, sini paehan. Karena nonton video iya aku naon gitu nanti kaciri pisang tebaro ga duit nate. Omat amankan sangu dan dengannya. Bau jangan yang kawin ma jeng si bohai nya si bohai anak ma erot randa ma ih ma pirangkennya ayah ma nuker ngetrenter randa ma parawan mah lewat, mak. Si Bohai. Pokoknya si Bohai mah menggoda iman, teh, mak. Nya, bodina. Aduh, mak. Aduh, ampun, mak. Urang paring geuleuh, paring gredet ka laleki anu nyapirakeun pagawean awewe. Hello, awewe teh ripuh, gawena nostrop 24 jam. Awewe mah ngurus budak, nya. Ngurus keluarga, ngurus imah, awewe mah, usaha bisa nangan duit apalagi tuh ibu-ibu zaman now mah usaha online anu kana apal dunia maya oge nama geus cara geus paling teroh anu boga motor hayang ngagojeg hayang ngagrab bener tuh anu pinter kana masak dagang bacil dagang seblak dagang cimona wayu almah ngurus imah ongko lalaki ni kungina kitunya umumnya teh ai ibu di bumi teh naon we ai mama di bumi teh naon ai mama di imah teh naon we hello. Awe teh capek, bener teh. Kalau teh suno lo kemah barekin anak gadis nanti sayang. Heh, laki, awe mah kudu dititah. Bener teh, bu. Awe mah hidung sorangan, datang salaki pandaharkeun cianetna tuangan anak-anaknya. Hoyong ibak, pandaharkeun cianetna abis yang penting mau abus angin tanya. Nebung rokan. Awe mah kudu dititah, si semenama hidung sorangan, teh jika lalaki. Pagawai nalut kutu, ih awe mah paling capek, bener teh. Jadi pegawai awal mah tangis-angis.